Balom atuh. Ngaduel layangan naha deui eureun. Mana si Apin? Jangan si Apin ah. Apin. Mana keur naon? Si anjing. Parah Apin. Mana? Sok sok ngaduk sih teh. Hah? Mana keur naon? Ngaloco. Si anjing, si Apin ngaloco tingali guys, parah anjing. Aya musuhna euweuh? Turunan lah. Oh, itu aya musuh itu satu. Jelema gelo musuhna oge. Hah? Jelema anu gelo. Eh, sok atuh apungkeun. Angin butuh anjing angin. Oh, tuh kudu ngapungkeun, sang-sangeun lah tangkal bedol. Heeh. Bisa teh ngadulang layangan? Hah? Bisa. Ngadu naon wae bisa. Hah? Ngadu naon? Heeh, terus ngadu naon deui? Heeh, bisa eta teh, bisa henteu? Bisa, terus naon deui? Nggak dua. Eh, naon deui sok-sok. Ngadulang layangan terus. Terus? Oh, nanya jeung lalaki deui ya sia. Ka mana karep anjing? Menya teh. Oh, tingali si Apin lagi riweuh. Ah, pabeurit sia mah. Ah, mau balik tingali anjing adina ieu. Ah. Enak si Alek nyumput tingali. Ngadu naon mana nu bisana ngadu naon? Tingali kana ka dieu teh kamera atuh. Hah? Ngadu naon wae anu bisana? Heeh, terus? Kata-kata hari ini bisa teh? Eh, kata-kata hari ini naon cenah? Gak tahu. Hah? Gak tahu. Sok-sok ngomong atuh. Apin? Kata-kata hari ini, seburu Pin. Ngomong ka dieu, Pin. Hah? Emaknya bea kata-kata. Ngomong atuh kata-kata hari ini. Guys, kata-kata hari ini isuk-isuk ngadulang layangan geus kitu. Sok. Buru. Heeh. Oh, gitu. Ka dieu atuh ngomongna lain tetap semangat bari jeung teu katingali. Lain kata-kata hari ini coba. Naon? Sok. Ah, terus? Oh, terus naon deui? Oh. Oh, ngaloco. Oh, tuh guys, kata-kata hari ini cenah naon kata-kata hari ini teh ngaloco gitu. Ka mana karep teuing. Eh, tuh tingali guys, rek ngaradulang layangan ieu tingalikeun. Apin dan kawan-kawan ieu teh. Tuh tingali. Kade Apin tong si ting si Taru maneh tiga jebur. Budak saha unggul itu? Teuing. Oh, iya budak saya. Mang Tole. Oh iya budak sa. Mang Tole. Batasan sih guys si Tole. Itu anak. Yuk anak Mang Man. Tuh anak Mang Alex sarua. Alexander. Lah ya Apin jeung geus lila teu ngonten di Majos anjir ieu. Iya.